Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugri para wargi kumaha ramang, mudah-mudahan sehat walafiat. Aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dina data simkuring beres teraskeun jajar cerita Sunda. Jawa Talaga Irang dina bagian anu ka-47. Satajan dikawitan simkuring ngombajak keun tacan subscribe mangga diklik tombol subscribe-na, terus like, terus komen, terus aktifkeun notifikasina. Para parantos like, kana parantos subscribe sareng komen, hatur nuhun pisan pamudah-mudahan berkah kangge urang sadayana. Kasugri para wargi, cak urang tunda heula si pohang, kibari urang kocapkeun ka Nyi Lasmi. Sabadana Nyi Lasmi ninggalkeun guruna. Nyatana Nini Siruni teh Nyi Lasmi hatena nama sesebelakan bae tegenah rasa tegenah pikir sajeroning lelumpatan teh manehanana hayang buru-buru tapi kalembur Ciherang hayang buru-buru manggihan indung jeung bapana susuganan be indung bapana teh masih kene aya di kieuna seblak we hatena teh sesebelakan bae. Jirim Nini Siruni kokolepatan dina kongkolak pano Nyi Lasmi, tapi ku Nyi Lasmi harita diantepkeun bae malahan badina hatena ngaduakeun sangkan si Nini Siruni teh teu kunanaon sehat wal afiat. Gancangna cerita para kaum dangu dina waktu pasosore. Ongeret ogereang di serada patembalan jeung pada baturna harita Nyi Lasmi tepi we kalemur Ciherang. Dadeganana Nyi Lasmi ayeuna mah memang beda. Roman wajahna pakulitanana lantaran getol latihan silat. Kusinini sok dipoe beurang jeung peuting teh latihan. Teu aneh mun pakulitanana Nyi Lasmi teh rada hideung saeutik. Beda dina waktu cicing di imah mah menikeun ka koneng ombyang. Satepina kalembur Ciherang langsung lempang rusuhan gagancangan hayang buru-buru tepi ka imahna Ambu Kuning. Jalma-jalma nu kaparengan papaliwat jeung Nyi Lasmi harita kacidabungana bari jeung tumanya ngajak sasalaman ka Nyi Lasmi. Kabehanana nu papanggih teh disyukur lantaran Nyi Lasmi salamet teu kurang saeutik-eutik acan bisa balik kadinya kalembur Ciherang. Atuh bring we Nyi Lasmi teh dijajabkeun jalma nu papanggih teh dan nuluskeun di lemampahna kalahkeun kanuturkeun harita. Nuturkeun ti tukang aya oge nu ngarendeng ngaping ti ditu nama ka Nyi Lasmi sangkan Nyi Lasmi teh salamet nepikeun ka imahna. Gancangna cerita para kaum dangu we harita kaburuan imahna. Kaburuan imahna Bah Kuning jeung Abu Kuning di paguron Besi Kuning teh. Juhana Gurawa Panil jeung si Warlada harita menikeun kacuringhak lantaran katompo jelas ku dirina yen Nyi Lasmi teh salamet datang kadinya. Juhana ngabagjakeun rehdehna keur sasalaman Gurawa Panil jeung si Warlada geus sarua sasalaman menikeun ka sok kakasepan. Menikeun ka gumasep opatan teh hayang kapuji meureun ku Nyi Lasmi hayang kataksir di ku Nyi Lasmi. Tapi Nyi Lasmi harita ngan saukur imut sakedeung saterusna mah asup ka imahna. Kasampak teh ditepas
Ambu kuning ker carinak dakbe manehanana teh inget meureunan ka Nyi Lasmi jeung inget ka Bah Kuning. Aya nu datang ka jero imah teh Ambu Kuning ngerasa reuas. Tetela pas ditelek-telek teh geningan anakna nya Nyi Lasmi atuh gabrug bae. Nyi Lasmi dirangkul harita ku Ambu Kuning. Nyi Lasmi sebalikna ngerangkul ka Ambu Kuning. Sono atuh da geus lila henteu tepung piraku wae henteu nepikeun ka sono mah. Duana nyacapkeun ka sono menikeun ka diciuman ku Ambu Kuning mah Nyi Lasmi teh. Diusapan, dicabakan, bisi teh mah badanna teh nyareri, bisi teh mah badanna teh pasiksak lantaran dibawa kabur teh ku si Landora. Nyi Lasmi dijelaskeun ngeunaan dirina salamet dina cekelana si Landora ditulungan ku hiji nini anu katelah Nini Seruni. Rakdak be dijelaskeun kabehanana. Tapi dijelaskeunana ngan syukur garis badagna lantaran mun ditetek tinu leutik-leutikna mah bubukna caritakeun tangtu bakal nyontang kana mangsa. Nyi Lasmi sajeroning cumarita teh ngadongeng keun lakon manehanana. Luak lieu ka itu ka dieu neangan Bah Kuning teh ka mana eueuh. Ya sabadana ngadongengkeun lakonna Nyi Lasmi tumanya ngeunaan Bah Kuning. Ambu Kuning harita ngeluk ngerasa sedih lantaran Bah Kuning geus tilar dunya. Ya Bah teh nyai parantos tilar dunya. Buka ke zamanana nyatana si Landora jeung si Burson teh hampura be nyi si Abah teh loba dosa ka nyai hampura pisan. Nyi Lasmi ngeluk tungkul sok sanajan bapana samemeh maot teh ngadak-ngadak galak ka dirina tapi tetep da Bah Kuning teh bapana. Muncelang cai panon murubut we harita meuseun pipina ngacelakana lahunanana. Gabrug deui Ambu Kuning teh ngarangkul ka Nyi Lasmi. Dua jalma indung jeung anak harita paungku-ungku menikeun kanging hak sedih Bah Kuning geus tilar dunya. Ya sanggeusna aya kana 15 menitan. Sararea sadar nyatana Ambu Kuning jeung Nyi Lasmi sadar. Da hirup uripna jalma mah aya nu ngatur teu bisa nawar hal eta mah. Kabeh jalma ge tangtu bakal maot. Nah urang teh geus siap pikeun maot? Atawa acan? Atawa kudu lila hayang kana siap? Teu bisa kitu. Pangeran memang geus nangtukeun waktu pikeun urang mulih ka jati mulang ka asal. Rek siap teu siap kudu siap. Uyahna bae. Amal naon atuh anu geus disiapkeun ku urang? Hal ieu teh kudu dipikiran teu ayeuna. Lantaran maot mah ngadodoho pisan ka urang. Urang nu teu apal kana eta maot mah hafaleun kana umur urang. Nah umur urang teh 80 tahun, 70 tahun, 60 tahun nah sabaraha maot mah apaleun. Ambu Kuning harita cumarita ngababerah ka Nyi Lasmi. Nyai hirup-huripna jalma mah geus ditangdukeun ku pangeran. Angguran mah urang doakeun ka si Abah mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana. Jeung di urang ulah lumampah saperti halna jalan anu geus dicokot ku si Abahnya. Nya nu goreng nama urang piceun we anu alusna urang cokot. Eta kabeh pelajaran keur urang gonding urang teh cicing di alam dunia.
Cicing di alam dunia mah sakedeng nyai di akhirat anu panjang nama. Nyai kudu bisa ngamalkan ilmu anu geus diwiridkeun diwariskeun ku Nini Siruni nya. Saha jalmana anu rek ngancam ka nyai, rek maling nyai, rek ngagadabah ka nyai, uyahna bae lawan ku nyai. Musnahkeun kabehna ge nyai. Tutumaneun eta jalma teh. Tangtu si Landora jeung si Burhan ge bakal neangan nyai buah-buah. Dina poe ayeuna ge datang ka dieu. Laras pisan ambu, tangtuna bae dua jalma eta teh bakal neangan ka abdi. Taku kituna nyun kejad pangdu abe ti ambu doakeun mudah-mudahan abdi teh salamet, mudah-mudahan tiasa ngayonan kana ilmu pangawaruhna. Da eta ilmuna teh gagah atuh da ambu, gagah pisan sakti mandraguna. Pokona nama da mun teu mah Kang Pohang aya keneh mah ambu, tangtu Kang Pohang teu bakal tiasa ngayonan eta jalma. Ngadenge caritaan Nyi Lasmi sabenerna kitu, ambu kuning harita ngarenjak. Kakara harita inget ngeunaan si Pohang teh, si Pohang teh da geus aya, geus salamet, malahan majag-jag waringkas. Rikat harita ambu kuning cumarita bari jeung harita ngarangkul di ka Nyi Lasmi. Sabari ngarangkul harita pok ambu kuning. Ya nyai, ngeunaan si Pohang teh salamet nyai. Salamet ambu? Nya, salamet. Sameme si Pohang teh miang. Ka dieu heula manggihan ambu. Ka dieu heula manehanana teh. Cenah mah sajarek neangan nyai. Pokona mah teangan ka mana-mana oge. Can panggih mah cenah moal balik. Kitu ngomong ka ambu na teh. Tos lame teh ambu. Aya kana sabari dintenna Kang Pohang teh milaran abi. Jika nama aya kana samingguna. Ya, mudah-mudahan we atuh. Jang Pohang teh balik ayeuna, mudah-mudahan we atuh balik ka dieu nya. Mudah-mudahan we atuh. Ya Pangeran Makawasa bisa ngabejaan kana hatena. Leres ambu, mudah-mudahan we atuh. Ambu kuning jeung Nyi Lasmi harita silih rangkul deui nyacapkeun ka sono. Sono lila teu panggih, sono hayang bebarengan terus-terusan. Ya kulantaran geus rada lila sosonoanana, geus rada lila sosonoanana, punten warga mendangu. Parantos alami sosonoanana ambu kuning teh harita ngajakan ka Nyi Lasmi teh ka dapur. Pikeun naon, pikeun barang tuang. Nya dekul be harita teh ambu kuning dibarengan ku Nyi Lasmi harita barang tuang. Ayeuna mah barang tuang na ambu kuning teh rada segut, rada seueur dibandingkeun dina dinten-dinten sateu acan papenak jeung Nyi Lasmi. Duanana ngarasa bungah bisa papanggih deui para kaum dangu, bisa dahar bareng deui. Sedangkan mangsa alam dina waktu harita beki burit bae. Palon poe ge sakedeng deui surup kahalangan ku gunung. Malahan mah mega beureum katampo jelas harita di jobantara kasobrot ku cahaya ponon poe, sesa-sesa ponon poe, sesa-sesa cahaya ponon poe mega beureum menihkeun ka katampo indah pisan. Barilah ragatak mangsa alam teh harita poek. Panci magrib geus datang, jalma-jalma di lemur Ciherang harita ari ditrataju geus seja ngajalankeun kawajibanana yang teu ngajalankeun kewajiban salat magrib. Sedangkan para wanoja mah, para ibu-ibu mah salatna teh di imahna masing-masing, di kamarna masing-masing. Seperti halna ambu kuning jeung Nyi Lasmi harita berjamaah, imamna teh nyatana Nyi Lasmi geus biasa salat berjamaah dina waktu aya di padumukanana si Nini Siruni teh. Nini Siruni memang geus diajarkeun rupa-rupaning ilmu luar jeung jero, ilmu pengetahuan nyatana rupa-rupaning
rupa-rupaning pengetahuan umumna gitunya, ilmu umum ditambah deui ilmu agama. Aneh Nyi Lasmi memang geus bisa kana maca Quran. Sajroning salat harita Ambu Kuning ngecelakeun Cai Panon kagagas pisan. Tetela anakna nyatana Nyi Lasmi mah pinter pisan kana ngaji. Mun teh mah Bah Kuning aya tangtuna bae Bah Kuning oge bakal bungaheun. Gancang aja cerita para kaum dangu sabadana salat maghrib berjamaah diteruskeun harita teh kana wiridan. Nyi Lasmi jeung Ambu Kuning teu incah barilahan tetep we harita teh aya di kamarna. Wiridan sabisa-bisa, wiridan segala dibaca. Diteruskeun harita teh kana ngajalankeun salat Isya berjamaah. Sabadana ngajalankeun salat Isya berjamaah mah harita kaluar teh jero imah. Maksud harita teh dek nitah ka Juhana, Kurawa, Pandil jeung si Warlada atawa salah sahijina we mun teh mah aya rek nitah cenah manggihan pupuh lemur Ciherang sangkan datang kadinya Nyi Lasmi geus balik. Tetela nu aya teh Juhana jeung Kurawa da si Pandil jeung si Warlada mah harita teh keur kukuredengan we di lemur Ciherang. Juhana jeung Kurawa harita lumpat gagancangan pisan. Dek bebeja ka pupuh lemurnya teu ka Mang Adud yen Nyi Lasmi teh geus datang. Satepina ka imahna pupuh lemurnya teu ka Mang Adud, langsung dipejar beaskeun kitu kieu puguh Mang Adud ka cida bungahna. Sanggeus kitu mah pupuh lemur kaluar teh jero imah. Manehna ngamaksud harita rek datang ka imahna Ambu Kuning. Sedangkeun Juhana Kurawa harita nuturkeun ka Mang Adud teu wanian miheulaan lantaran Mang Adud teh pupuh lemur atuh bisa kawalat cek paribasa teh mah mun miheulaan olot atawa pupuh lemur. Nya kulantaran jalan nu dipake ka Ambu Kuning teh ngaliwatan ka imahna RT Dudung ka Mang Dudung teh ya, Mang Dudung oge dibejaan. Puguh Mang Dudung ka cida bungahna. Sanggeus kitu mah harita Mang Adud, Mang Dudung, Juhana jeung Kurawa lempang. Lempang galecok lantaran bunga. Nyi Lasmi harita geus aya di imahna. Tinggal nungguan si Pohang we, mun si Pohang balik tang tunda bae bakal ngarasa bunga teh kabehan, termasuk indung bapa nasi Pohang ya Bah Kadir jeung Ambu Saro. Satepina ka imahna Ambu Kuning puguh harita dibagjakeun pisan ku Ambu Kuning jeung Nyi Lasmi. Gap-gap harita sasalaman, malahan mah Mang Adud ditangkep sagala Nyi Lasmi teh. Mang Dudung oge sarua pilih genti bakating ku sono ka Nyi Lasmi. Darwe harita teh ngobrol ngaler ngidul sagala dipedar, terutama nama Nyi Lasmi mendar kana kahirupanana dina waktu dibawa ku si Landora jeung si Burson. Ketela para kaum dangu, kabungahna Ambu Kuning jeung Nyi Lasmi oge Mang Adud katut Mang Dudung teh pokona mah kabeh we meureun nu aya di imahna Bah Kuning mah atawa Ambu Kuning mah. Teu lila eta kabungahna lantaran ka jero lemur Ciherang aya anu datang. Nyatana dua urang jalma anu geus terkenal talenges tae rasa-rasan teh ya. Nyatana si Landora jeung si Burson. Cerilat harita asup ka eta lembur Ciherang. Langsung harita ngadegetan ka imahna Ambu Kuning. Cerilat celing harita pancunangtung. Anu jero imah harita hari-hari baik lantaran teu kadenge sora lincak kenal mahna. Ilmu nu digunakeun ku si Landora jeung si Burson mangrupakeun jurus anu hebat teu kadenge sora-sora acan. Malahan mah Juhana Kurawa Pandil jeung si Warlada anu aya di paguron kalahkeun ka hari-hari we manehna mah kalahkeun ka karean ceuli sagala teu nyahoeun geus aya dua orang jalma nu datang ka dinya.
Dina tata gerak anu hebat si Landora harita mepeh ka Juhana anu keur diuk nyarande bari jeung ngegerean celina. Mepeh kana cukang irungna. Hiuk jebet. Juhana harita ngarasa kaget jeung nyeri deui. Kakara oge Juhana terek nangtung deui. Berep si Landora anu kencak atuh harita ngahantem kana dada jeung carehamna nu antuk nama kubrag bae. Juhana teh namru harita dihadap. Sorana teu kadenge ngahanju acan bakating ku hebat ilmu si Landora. Si Gurawa Pandil jeung si Warladama aya di jero paguron manehna mah memang keur gegolehan we. Keur gegoleran di jero. Siap-siap dek sare. Si Landora jeung si Burson harita diuk dina urut tadi we Juhana diuk. Juhana mah digolerkeun we dihanap. Malahan mah ditincak sagala sukuna. Besugan ngagoak lantaran Juhana teh kapiuhan. Lila harita Gurawa keluar, kakara oge keluar ngelol harita hiuk cubet sirahna dipendok ku si Burson dayak dag. Hiuk jebrot jelwet cidak kubrag langsung ngagubrag. Musek we harita teu inget di bumi alam langsung kapiuhan. Ngadengeun ngagubrag si Pandil keluar harita. Si Warlada keluar. Tetela jurus-jurus anu digunakeun ku si Landora jeung si Burson kajada gancangna duanana harita hiuk cekok hiuk jebet. Hulu angen Pandil jeung si Warlada harita ditimpah dipendok ku si Landora jeung si Burson langsung harita tepak daku cungkel be harita di deketeun lawang panto. Nyi Lasmi anu geus asak latihan anu geus nyangking rupa-rupaning elmuna Nini Seruni teh bisa nganyahwankeun yen aya dua urang jalma nu datang kadinya bari jeung geus ngajadikeun Juhana Gurawa Pandil jeung si Warlada teh kapiuhan. Buru-buru harita Nyi Lasmi Noel ka Pupuh Lemur jeung ka Pak RT malahan mah ka Ambu Kuning bari jeung nuduhkeun yen di deketeun imahna di buruan imahna geus aya dua urang jalma. Bogoh we jantungna Ambu Kuning dagdigdug malahan mah Pupuh Lemur jeung RT Dudung oge dagdigdug pisan. Geus pasti wae si Landora jeung si Burson bakal ngacak-ngacak eta paguron si Kuning. Bareto mah dina waktu datang ka dinya ngaruksak teh ka jelema buat teuing ayeuna mah jelema diruksak. Dipaehan diparagatkeun nyawana jeung di paguron oge bisa wae diacak-acak. Nyi Lasmi harita geus singkil, manehanana geus moal ngejat. Lantaran titahna Nini Seruni oge kitu kudu disanghareupan, kudu disadarkeun. Mun teu mung sadar bae, maka paehan we si Landora jeung si Burson teh. Ambu Kuning harita ngabejaan ka Nyi Lasmi sangkan ati-ati jeung waspada. Nyi Lasmi harita unggek saterusna mah Nyi Lasmi kaluar ti jero imah, Ambu Kuning oge sarua kaluar ti imah. Kasampak harita si Landora jeung si Burson teh diuk we di deketeun paguron, di deketeun tempat cicingna Juhana. Nompo anu geulis harita nangtung di buruan imahna, puguh si Landora haritanya kakak seuri. Deuleu Kang tuh, itu geuningan tuh. Wanoja anu diteangan ku urang teh tuh pancunang tung itu deket imahna. Ya, urang sabeurkeun Kang. Cileng-cileng duarana harita luncat langsung muru ka deketeun Nyi Lasmi. Bage ajai, urang teh tepung deui geuningan di dieu ye. Nya meureun geus kitu we ditakdirkeunna ku pangeran, urang teh geus ngajodo. Ka dieu Nyai, urang kawin jeung Akang. Nyi Lasmi harita beureum banget dikitukeun ku si Landora. Sakerot ngancing, tapi inget harita pepatah Nini Seruni yen ulah kapancing. Dek naon oge caritaan si Landora jeung si Burson ulah kapancing, anu kudu mah si Landora jeung si Burson kudu kapancing ku caritaan Nyi Lasmi. Mun kapancing tangtona bae, si Burson jeung si Landora teh bakal nguntab amarahna
karung na oge moal bener mun tiamah muncak amarah. Allah waktos na parantose para kaum dangu nujung kantun kesedena. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.